Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta Firman Abdul Ghani di kelas 10 IPA 7. Abdi di dieu bade macakeun sajak Sunda. Judulna Tanah Sunda. Karya Ajip Rosidi. Hejo pegunungan, paul lautan. Hejo paul langit nah hate kuring. Masing di mana kuring nangtung. Masing ka mana kuring lempang. Tanah lembok matak betah. Angin nyiak nyuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk. Masing iraha anjeun meluk. Kuring mau mumpung, kuring rek datang. Neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan. Tungtung bedil, hineueur dada. Kuring geus nyaksian, getih ngabayah. Kuring geus nyaksian, panon carelong tanggal. Manehna nu mika cinta lemah cai. Ngalungsar teu walah kaya. Kuring geus nyaksian, Rajapati tepilih wanai. Kuring geus nyaksian, nu nyarinah beuki ngeunah. Maranehna nu ngabela tanah karuhuna, paraksa kudu aringkah. Langit ibar lembut musnah, walungan banjir ku getih. Sawaruhai humaburahay. Angin ngahiuk peurahan pimah. Hejo pegunungan, paul lautan. Taya kamarasaan ngan katagenahan. Hejo pegunungan, paul lautan. Taya katentraman ngan ancaman. Kembang beureum buah biru. Kembang ura, kembang jayanti. Tanah tempat kuring sidik ku urungan mun kuring tepi ka pati. Bulan masih nu baheula. Karya Rijal Sabda. Karasa ayeuna mahyan, kalampahan teh geus natran. Hajeueum dipengkolan, bulan beungras keneh. Nyaangan lengkah, kejet urang. Nu ngandeukeun gandrang kasajan, yan bulan masih keneh nu baheula. Najan cahyana cangkalak atur naan. Irahmana angger marengan rengkak urang. Nu estu rimbil ku hareupeun nu kalakonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.